warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi ngaronda anu di mana wae ayana kalerasan tangtosna panginten parogi sadayana ruas lah geuning sapertoskeun kieu ayeuna mah. Tah kalerasan paintennya sim kuring mangopai, ieu mangodai, oge painten ke bade nepangkeun ieu nu disagedegeun sim kuring saha. Tah painten dina wengi ayeuna sim kuring sareng mangodai teh dina raraga bade ngaloncingkeun hiji program modai. Naon program? Ngaloncingkeun hiji program eta enggak. Oke urang taros wae paintennya eta. Anu kaduana perintah paling sadana sim kuring teu petot-petotnya ngabantos pemerintah dina ngajaga kesehatan urang. Kumargi painten dina ieu masih dina situasi pandemi corona teh kitu. Tah begituna painten sim kuring di dieu ieu panginten tetep nganggo maskernya. Nganggo masker painten di dieu sim kuring painten tos ayeuna jarak aya sameter gitu. Kalarasan painten di dieu oge painten tah kumargi ieu teh acara ngobrol sim kuring painten nyukeun di ti sadayana manawi teu janteuna naon bade muka ieu masker dibuka we angan nya ngoda dibuka Beli ngosong kunaon dibuka bilih ieu teh bilih disangki lip sync nya gitu eta. Tah painten dina dangat ieu pargi sadayana naon atuh anu bade diguar dina wengi ieu ku sim kuring utamina mah painten ieu teh aya kaitanana sareng alang ujur atanapi kasang tukangna acara ngaronda ngabuar obrolan budaya Sunda teh ya. Oge panginten aya oge kaitanna sareng akun YouTube Karinding Lingkar teh modanya. Tah kugituna panginten pargi sadayana urang dibujeng engalana wae. Tah tadi panginten anu kanggo awalan bubuka parantos dipidankeun hiji kawih tasik nu urang. Tah Mang Odai acukna sami. Tuh tasik nu urang ya. Ieu teh panginten sami nah tasik nu urang sim kuring. Ah cenah buah ieu mah sabalan-balan. Tah tah kalesa panginten para wisadayana wargi ngaronda pada khususna anu sok maranco dina ngaronda ngabuat obrolan budaya Sunda. Tah panginten di dieu teh peryogi kauningan. Tah ieu panginten anu sok aya di belakang lain eta. Ieu teh namina Kang Hen teh ya. Ieu Kang Hen mah Kang Hen. Alhamdulillah. Tah Kang Hen panginten ieu teh para wisadayana bilih rada aya naon cenah ieu teh berbeda cenah ieu kumasanana bakaket kitu. Tukang kenangna teu aya gitu. Tah tangkos di dieu sakali deui sim kuring bade ngaloncingkeun upami ceuk ieu nya becek basa Sundana mah mitembayannya bade mitembayan hiji program naon cenah suh cenah diri penasaran para wargi ngaronda yuk urang obrol sareng Kang Hen. Tah satu acara Kang Hen sim kuring bade nepangkeun heula ieu teh panginten upami sim kuring nyebat mah manajer. Wah. Jantan kita magiknya. Nah, pargi sadayana panginten sami Kang Hen oge panginten kasep beureuh nya udah gitu eta. Kapan ieu dikorami keramik cenah ieu. Tah panginten sakali deui ieu Kang Hen panginten anu sok aya ngamandu sim kuring dina acara ngaronda anjeunna nu sok ngalempeng-lempengkeun bahasa kitu nya. Da sim kuring mah geuning sabelang bentot. Tah nu kaduana Kang Hen teh panginten ku sim kuring sareng rekan-rekan Karinding Lingkar utamina panginten komunitas Pemuda Ciawang ieu anu ngamanajemenan sanes kanten acara dina akun YouTube Karinding Lingkar. Tah panginten akun YouTube Karinding Lingkar teh kamari aya cover lagu Sunda, terus panginten ngaliputan sanes kanten utamina acara ngaronda ngabuat obrolan budaya Sunda. Tah ieu namina Kang Hen sim kuring mah bagi sim kuring anjeunna teh mini jer. Ini maleutik katanya. Tah Kang Hen mangga panginten makosnya ka Kang Hen panginten nya eta mah bisi bade nu kahijina pamicek bahasa Inggris mah introduce perkenalan gitu nya. Mangga Kang Hen engke urang dilanjutkeun ku tanya jawab banyak. Tanya Kang Hen. Nepangkeun Tri Badas Kang Hen Ya. Cekap Kang Hen. Cakapnya teking terang lah aslinya mah. Lanjut. Alhamdulillah pentas di Karindingkar hari sepuh Maya itu nya. Aya saya mau pentas nyepuhanan lah nya diajak. Sebadas tersebut teuing. Aya susane aya Nah, jadi percantan ke urang kali janten penasihat lah tentunya. Nasihat maksudna sanes naon ngomong panginten ngajejehkeun ka yang urang kali dina raraga ngajaga ngarawat sareng ngelestarikeun budaya khususna budaya Sunda.
guarnya kunon bagi ka aya cara ngarona Nah, kita di gua ujung-ujung corona. ngarona we nya teu pugu-pugu asal usulna tah. Asal usulna panginten daripada resep kena seni. Nah, keresan di lingkungan RT 15 di Ciawang seulah nonoman benernya anu mencinta kena seni Sunda terus lagi kena budaya. Nah, ya bentar kita diraih lainnya orang orang diajar gitu kan, orang diajar ngarawat, orang diajar ngamumule, orang diajar ngajaga. Nah, namun orang bisa ngarawat, orang bisa ngajaga, orang bisa ngamumule. Nah, kayak orang bakal dicinta gitu kan. Nah, sudah kan anu paling cerah membantu ramah ngajaga gitu. Kan ada ari dina seni mah diajar terasnya, diajar teras dina seni mah gitu kan. Itu aya istilah ya mangwas kan ngacapi aya sambil sedangnya diajar gitu kan. Soalnya upami ayeuna di dieu kieu, di ditu kitu ya sami-sami wae gitu kan. Mun misalkan da samilah paitin mah jadinya. Kunaon sih di ngamian ngarona gitu kan. Nah, ngarona teh ngabuar obrolan budaya Sunda. Nah, disingkat singkatan. Biasa kamu paisong budaya resep disingkat. Daripada kukuriringan jauh nya mending disingkat lah gitu. Nah, kawitna penten teh tina acara ruang liung lah nya. Acara ruang liung ngobrol-ngobrol kayak kegiatan gitu nya. Nah, gitu. Daripada ayeuna ngalakukeun hal-hal anu teu leres itu kan. Nah, daripada mending ayeuna mah orang nyiptakeun kegiatan nu manfaat gitu. Walaupun batur mah tos dikapungkurnya batur mah nya. Batur mah tos dikapungkur, batur mah atos malahir lah dina. Nah, ieu Marayungnya tos marayung malahan dina ngamumule budaya oge sareng teh miara ngajaga batur mah tos dikapungkur gitu nya batur mah. Mung urang mah mirip mikarasa mah dikapungkur nya tapi urang mah terjun banyak ngiring ici kibung, ngiring ancruk kena ngajaga budaya teh nya sampai kamari-kamar dah tacamame gitu nya. Nameleleng ka halu lah urang mah gitu. Tapi walaupun nameleleng ka halu gitu kan tapi nya lah orang sasarengan mah ayeuna mah gitu nya orang sasarengan urang ke dina acara corona teh penten orang nyumpingkeun gitu kan nyumpingkeun seniman budayawan gitu kan anu kinten-kintenna biasa ngaguar lah karena masalah budaya anu langkung terang dibanding urang gitu kan tak kadinya penginten intina sehingga timbullah acara ngarona gitu masa nama sami hiburan mung seuseur nama ngaguar budaya sareng seni anu atas kumanya atas ieu beureunnya atau non atau saat itu kan anu kan urang teh anu tadina teu terang gitu kan sebutan gitu kan sebenarnya kan model budaya Sunda teh anu terhadap tilem anu teu ieu nya orang angkat lah kan model seni calung teh salah masih aya gitu kan tapi teu sa model kapungkurnya zaman abi nuju murang kali gitu nya abi nuju murang kali calung teh meni di mana-mana resep bisa grup calung pasti sebenarnya calung ieu doror ka mana sebenarnya kesenian atau tapi budaya anu aya di khususnya di Sunda gitu di Sunda ya teh seolah-olah kumahanya mempas gitu mempas teh tilem gitu seolah-olah tilem berarti aya keneh selasmanya aya keneh selasma mung penten kedah digali deui ku urang kedah dihudangkeun lah ya kedah dihudangkeun kedah dibangkitkeun deui lah gitu kedah dibangkitkeun deui apalagi sareana nya sejarah
mencet produk mau kronologis aya acara ngaronda nya tangga gua ulah berusaha kelarasan sim kuring pisannya host nantenya anu host-hostan teh modalnya sareng mengodai kan gitu eta tah kangen dina akun YouTube Karining Lingkarnya pada khususna pada akun YouTube Karining Lingkar ayeuna mah seueur kontenna gitunya aya ngapor lagu teh sanes kata sim kuring oge sok upload gitu eta tapi ngalipun tah pengintan kelarasan aya kaitanana sareng mi ayeuna kitu eta anu bae doblogan teh kumaha mana we. Mun kelarasan kan ari dina Karining Lingkar teh kan aya acara ngaronda terus ena ngaperan lagu-lagu anu terus ayanya terus awios lah ngaperan oke gitu nya asal lagi perannya terus ngaperan mah gitu kan maksanakan lagu anu teh kan saya gitu kan kurang diajar mudah-mudahan langsung sedih gitu mudah-mudahan langsung pop kapopuler gitu kan biar orang ini populer kayak gitu terus kaduana sepadas langkung tertib gitu kan ulah akhirnya kan ulah acara ngarona terus acara ngaperan terus model acara anu modal ke nanti bobodoran terus wawancaranya terus kunjungan ke mana gitu kan sepados rada tertib nah orang bagi dua acara bagi dua acara nah, anu pentan anu ngarona mah khusus dina Facebook itu namanya ya. Terus na Facebook sareng dina YouTube Karining Lingkar ge sami gitu kan aya di dinya tapi nah anu acara hiji deui nah urang coba ngarona TV ngarona TV gitu ai ngarona TV teh ngaronaan TV mungkin mau kumaha teh ngarona TV teh kakek eta ngarona TV biasana nyajikan materi anu sifatnya kumanya kok banyak umum lah sifat materi anu umum gitu mung seseurna nampilkan padahal enak ya ngayakeun kunjungan ke kampung naga gitu kan atau betna kadang ngarona TV gitu kan misalkan kapapai aya acara di mana ya di Cibalong gitu kan aya acara kesenian Cibalong misalkan Tarawangsa eta lebetna kadinya ngarona TV misalkan kapapai amang ke daerah mana ternyata di daerah teh aya seni atau budaya anu tiasa diangkat kurang gitu kan lebetin kadinya atau misalkan orang kali orang mau aralit nuju diajar tata kolam kena boh kena gamelan boh kena gitar boh kena naon itu kan anu hubungan kena seni ya biasa kurang dilebetin kadinya dan tempat campur aduk sareng kegiatan ngaronda anu biasa karena yang biasanya mah ngaronda kayaknya kurang pan segogonyakan nanya kening beli ai kurang segogonyakan bisi kacaletot teh naon kan gitu sanes kanten anu henteu pas sih nya maka mainna di wadahan dina ngaronda TV kangge pangina tiasa oge ket papayunanya ketika aya ngaronda TV teh ya teh channel sanes channel atunya konten ngaronda TV isinya teh tadinya nampilkeun liputan berita kan pinawan ge tiasa oge bentuknya siraman rohaninya biasa mudah-mudahnya gitu kan tokoh agama pengen di pemerintah lagi tiasa tiasanya mau misalkan yang hubungan sarang misalkan nanya model penjelasan masalah anu kinten hubungan sarang ke program masyarakat gitu kan oke masalah nonah anu kanggo kesejahteraan masyarakat kanggo naon misalkan ulah sampai ka masyarakat itu mah ya jadi bukan menerangkan kurang makan lepat uramanya kurang tukang gerak ahlina kita nerangkeun agama bisa sangka heureun gitu kan ari gerak ahlina gitu sagala ge gitu kalau saya penitanya kangen abi ge upami misalkan nuju memandu acara ngaronda misalkan aya momen pertorosan masalah agamanya kan urang mah heureui lah mah ya kita nunggu kang ngopai tiasa ngawaleur mah teu masalah mun pangitan Lampung saya banyak gitu nah saya nu kaduana deui kakek dan ngaronda teh kami teh sok hoyong oge gitu ngasih masukannya ke tim kreatif teh atuh ulang lah gitu ajengan tapi kuat urang teh gogonyakanana leuwih pan pilih kira ngarasepeun kan duadaan dina ngaronda TV gitu upami ngaronda TV mah pengintan eta mah
henteu wungkul ngabuar obrolan budaya Sunda Oh, nya gitu. Tapi khusus ngobrolkeun masalah budaya gitu kan. Tapi bebas lah eta mah kan. Luas ya Anu mas dina masalah sosial, dina masalah ekonomi, dina masalah pengetahuan, masalah teknologi oge teu sakinten manfaat ya. Kamu didugikeun ka masyarakat gitu kan. Nah, eta tiasa diangkat urang gitu kan. Oh jantan kalau di sadayana ieu teh dimaksan tadi simkuring sementawis nyimpulkeun ngaronda TV teh. Ada TV teh beureun televisinya kitu eta televisi beureun disingkat jadi TV. Tah eta teh paintan kapan dina TV mah nya seueur acara teh nya nyanyi Sulaiman Rohani sanes. Tah paintan mudah-mudahan ieu ngaronda TV oge nya tiasa paintan ngakomodir lah muncul baurang aya namanya ngakomodir konten-konten sanes kanten henteu wungkul dina budaya Sunda kan gitu bisi kan batu teh kang nya cenah gini Sunda aku gak mengerti gitu Biasa wae gitu biasa wae nya gitu eta tah mata painten simkuring oge ngaturkeun nuhun ka Kang Hem garas painten kita anu memang seluruh simkuring mah manajemenan lah gitu eta anjeunna mudah-mudahan painten ieu ngaronda TV tiasa masihan manfaat anu langkungnya khususna mah ka para wargi ngarona ngoda gitu nya umumna mah engke moal saha we nonton Kang yang terakhir mantep ieu simpul namanya malahnya program anu enggal dan anu singnitnya ngaronda TV patras pangitan ieu mah pertarasan simkuring ieu lumpat wih deui kana tasik nu urang ya gitu eta tah ieu teh panginten simkuring anu ngalagukeun wah Mang Waday anu milikna kan gitu eta nya terus eta kita abdi naonna tah ieu sawargi sadana ieu teh kunaon simkuring sakantenan da sesak atuh pamilik orang kapireun kamera ya kan gitu eta eta ieu kawarasan mangpang gitu ieu aya ku simkuring disulkeun memilih rumah tah panginten pergi sadayana khusus wargi ngarana tasik nu urang teh eta teh ciptaan Kang Hen. Nah iya lah. Cek Kang Hen mah mun dina manuk macenanya wah manuk ieu mah naon gacor 500.000. Ieu leuwih gacor 1 juta. Tah ieu mah nu rempe 1,5 juta nyiptakeunna. Nyiptakeun laguna eta. Tah Kang Hen paintan ieu teh bade tumaros ieu teh kieu. Paintan ieu mah salat bios ngeupeul ngawapan ge paintan. Bilih sim goreng kataros gitu ku para kisadayana. Ayeuna teh nuju musim pilkada di sanes musim betul memang badai maliran pilkada bagian Tasik teh nya. Tah kawasan paintan ieu teh kan seueur jargon teh aya wah Tasik A, Tasik B, Tasik C nya. Tah ieu mah der Tasik Nurang. Nah ieu teh calon kalima kumaha gitu. Tah nu pertarasan teh kaing kieu. Nah paintan ieu teh tos aya ti anggana sehingga tetapi paintan dicurahkeun kamari. Atanapi memang aya kaitanana sareng pilkada ayeuna tanapi kumaha kita daya murni ieu mah nya kaitan sareng pilkadanya kerasan ya mah tanda nya apa nya ka lembur Tasik buktosnya ka lembur Tasik tentunya walaupun nabi asli di Garut gitu asli mah di Garut tapi nya tapi aya nama ku tos jantan warga Tasik gitu kan bakat punya mereka warga Tasik kalau Tasik bakat punya kalau Tasik terus nya rumah saya hirup di Tasik usaha di Tasik terus meureun kolot di Tasik nya nya ya mah tanda nya ya kalau Tasik gitu nya tandanya kalau Tasik teu aya istilah kumaha ayeuna hubunganna sareng pilkada sareng kumaha gitu teh aya. Da ieu lagu kawih di nanti di serat rumpagana teh sadacan rame ada gitu. Jantan paintan pergi sadana ieu teh memang murni daya kakaitanana intina mah eta mah pas we kitu nya pas we paintan pas ieu launching nya sanes launching untuk ieu dipublikasikeun mah ieu rame kan pilih soalna kieu Kang Eng paintan sakamari simkuring ulik Sibalong waduh eta sik nu urang teh nomor sabaraha aduh ieu mah sanes sabi teh ieu mah judul lagu santai ya gitu tapi lagu
kabayang gak bikinnya Tasik teh lega gitu Lega. Tasik teh lega di kawetan sisi basisir nya sisi basisir terus misalkan ke Garutna karitu ka Yanpu Walungan Ciulan terus ke itu nama ke Amis Kulewun gitu lega gitu kan Tasik teh gitu. Nah, upami misalkan terus pengkeun urang ge gitu kan gunung gitu kan nu sakitu agungna gitu kan ayeuna teh nu ngarawat teh nu ngajaga gitu kan keluargana gitu kan ku masyarakatna ku pamarentahna nyampe rabar gitu kan Lebar pisan. Ayolah ke warga Tasik urang jagalah Tasik teh usaha deui mun ku urang Lain ku urang. nya usaha deui Kira deui mun teu ayeuna teh iraha deui gitu kan mun teu ayeuna iraha deui. jadi ya mas sebagai pengakuan benernya sebagai pengakuan ke lembur ke ya pengakuan lah Tasik. Tasik gitu Nah, pagi serena pengintan eta, terus centrenya lah. Gilih kieu cenah eta. Tasik urang kana masuk kana partai ngaronda. Sakitu nya. Pengintan eta mah. Ya simpuring harapan kangenya, harapan pisan ieu anu simpuring anu nganyanyikeun nya. Mudah-mudahan we tiasa kaanggo ieu mah. Usaha wae oge kan gitu eta. Soalna ku abi ketinggal sebagian slogan calon itu kan nomor 1, nomor 2, dugikan nomor 4 upami di yakeun mah nya kumanya jasa janten simbol Tasik lah gitu janten simbol Tasik gitu kan Tasik anu kumaha Tasik nu kumaha Tasik kumaha Tasik anu gitu kan eta jasa janten simbol jadi Tasik teh kudu kumaha ya kita kudu kumaha ya gitu kan aya dina simbol masing-masing calon gitu kan. Tah pangita pagi sadayana eta nya tapi simkuring oge kantos ngobrol sareng Kang Ken pangitan kapayuna mah da simkuring teh ieu teh acara ngarondanya oge pangitan ayeuna acara ngaronda TV ya. Mudah-mudahan simkuring oge pangitan eta teh tiasa jantenkeun media informasi ka masyarakat. Ya simkuring ya Kang Ken nya mudah-mudahan tiasa mulem tah calon anu opat teh sarumping tos gaduh ayeuna mah naon simkuring teh wadahna nya eta ngaronda TV ya gitu eta intina mah pointan anu utamina mah engke ketika sumping dan tiasa masyarakat tiasa terang calon nomor 1 teh ieu kan kitu eta kitu nya nya kitu eta nomor 2 nomor 3 tiasa ka dia urang nyumpingan urang tiasa ka eta intina mah pinten keur naon keur Tasik manaon nah eta sempat tos kitu bahasan teh. Tah Kang Eng pangitan kesimpulan dina ieu nya Kang Eng ieu Tasik nu urang teh pagi sadayana utamina para wargi ngaronda ieu teh teu aya kuat kait pangitan salit oge sareng pilkada mungkal sareng pisan we aya teh makrifnya gitu. Kalasan we mah pangitan ieu dipublikasikeun nya utamina ge pangitan pahadi sadayana kusimkuring disimpulkeun tinggal witan tadi pangitan acara dina akun YouTube Karindeng Lingkar ayeuna mah pangitan salit di manajemen Kang Engnya pangitan aya acara ngaronda ngaguar obrolan budaya Sunda aya ngaronda TV anu usina pangitan umum eta mah sanes kanten kitu kunaon can dikitukeun nya kumargi dina acara ngaguar obrolan budaya Sunda mah nya kadang kawis urang teh sok heureuna kamalinaan wah kitu eta intina mata pangitan aya alhamdulillah hatur nuhun nya ieu Kang Ken aya ngadamel deui konten eta ngaronda TV utamina oge pangitan ka paradin sadayana di ngaronda TV teh aya slogan nya slogan teh parantos diharewoskeun dari kabeh modanya ngaronda TV media informasi kanggo palawargi tah eta kanggo warginya aya deui pinten slogan teh ngaronda TV media informasi kanggo palawargi tah eta utamina wargi ngaronda umumna mah wah wargi urang sarere ya warginya eta cek asal mah kangen panginten anu terakhir pertanyaan disimpuring harapan tina acara ngaronda sareng ngaronda TV hoyong kakuping ku simpuring harapan tina acara ngaronda
ayeuna ketinggalan ka abdi kan contoh ka mereka contohnya ka apa ya mereka ka Cibalong ninggal dina YouTube itu kan YouTube ninggal biasa kagagas itu kan ternyata pas abdi naos ka Kang Opai gitu Kang Opai nu sumingir itu Kang Opai eta teh anu ieu tarawaksa teh daya anu anom hiji tadi mah bade air keras abi teh asa ngerasa kagagas gitu kan itu mengenakan dina upami misalkeun si bapak terus saku kumaha saha nu neraskeun itu kan makana yuk ka generasi muda kanonoman teu nonoman ngorak gitu kan kanonoman ngorak yuk kurang mengpeng kurang sehat gitunya mengpeng kurang aman mengpeng kurang merdeka gitu kan nya mengpeng kurang kesempatan yuk kurang rawat kurang jaga kurang lestarikan budaya Sunda teh gitu kan ulah kehalangan ku gitu kan ulah kehalangan ku gitu kan ari dina seni mah teu aya batasan. Mau dina jarak, mau dina usia, mau dina umur uswa gitu. Teu aya batasan. Salagi tiasa berkarya, yuk orang berkarya gitu kan. Berlah gitu kan. Di saur Kang Ayang Nang mah digaskeun. Wah, digaspol gitu. Airi kan? Sebentar cekap. Eta pagi sadayana nya panutup ti Kang Hen harapan ageung pisan lah utamina eta acara ngaronda sareng ngaronda teh teh mudah-mudahan tiasa janten motivasi Kang nya utamina kanggo generasi muda teh. Tah eta pagi sadayana eta wawancara eksklusifnya si Uing sareng Kang Hen tah bilih anu taros-taros eta mana Kang Hen teh. Tah ieu Kang Hen eta 37B. Dimiti naon buleun batal buleun upit pisan tapi eta bagi sadayana insyaallah panginten tetep aya anu mandu acara ngaronda teh mah sim kuring sareng Mang Oday nang panginten ke anu cari teh dieu teh tangtosna benten nah eta ti tokoh seniman tokoh akademisnya terus panginten tokoh agama tokoh masyarakat tokoh sanis kanten insyaallah saku naon wae anu kinten manfaat insyaallah urang bade berjuangkeun nya kanggo palawargi ngaronda pada khususna oge wargi sadayana kitu modanya Kang Hen satu nuhun pisan parantos kersa hapunten ka Bapak abi balelo ya sabios lah kapan anu repeh oge 1,5 juta penciptana nah kita pari sadayana mangga panginten hatur nuhun kana perhatosanana karena waktu anu parantos narongton teu hilap sim kuring peteng ngajak ka palawargi sadayana kunjungi teh naonnya sumpingan wae akun YouTube Karinding Lingkar teu kanton diketik Karinding Lingkar engke painten aya konten-konten geus dilebet utami perkawis budaya sanis kantena tah mudah-mudahan palawargi sadayana painten kantun subscribe terus hurungkeun we eta loncengna supados kenging pemberitahuan atanapi notifikasi saha wae anu bakal janten tamu tema naon wae anu bakal janten dina acara ngaronda oge aya naon wae anu bakal dipidangkeun ku urang sadayana nya mudah-mudahan panginten aya subscribe sareng share sareng ngahurungkeun lonceng mah eta teh gratis insyaallah asal gaduh kuota nya sakitu panginten kami hatur nuhun ka deui ngoday urang tutup wae ku lagu Tasik nu urang